Roneng. Tuh, Kara Roneng. Koneng. Sawah nama Ijah. Sawah Ma Ijah geus koneng. Ya arek diderepkeun cenanya sawah Ma Ijah. Sawah Ma Ijah geus Kara Roneng arek dikomben. Geus asak. Asak. Was. Tadi nama itu kirain teh can asak. Ya goreng jagung senang. Sekarang roningnya. Nyoba jauh ke cukul. Amun. Tunggu saya nu dudurukan geus aya nu panen. Oh, kan kemarin mangerung. Oh itu panen, remsi.